Yes. Bantuan lah, sakedeung urang keur berjuang sebenarnya mah eta nya. Cicing berarti bener yang dukung urang. Lain dia asli ngarek naik si sanggup kita. Naik si ieu kalah. Masih mah dukung teh urang ngomong sedap. Oh, kalem, kalem. Tah, kalah. Kelas dedar. Telepon haram ari maning job ningali anu kitu. Ieu barina ge nonton anu kitu rek kana naon nyalurkeunana. Kadari ya, kadari, kadari.